Di sini saya disuruh diamanatkan oleh Tuan Guru Habib Abdul Rahman dan Ketua Lembaga Dakwah Kiai Haji Saifuddin Al-Quruni untuk mengaji kitab Risalatul Mu'awanah yang dikarang oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Maka sebelum kita mengkaji kitab Risalatul Mu'awanah, minta keikhlasannya untuk membacakan suratul Fatihah untuk mu'alif kitab. Mudah-mudahan kita ada berkahnya dalam mengaji kitab Risalatul. Amin ya Allah Rabbana. Al-Fatihah tausisan ila arwah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad bi anna dhali darajatin min jannah. Amin ya Allah. Barakah wa asrarihim. Amin. Wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal amin. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwa Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ini merupakan cucu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu seperti nasabnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad itu bernasab Allah Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fir bin Nadar bin Kinanah bin Hujaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Ma'ad bin Adnan. Terus turunlah ke bawah. Lalu Nabi Muhammad memiliki putra, yaitu Sayyidina Husain. Sayyidina Husain memiliki putra, yaitu Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin memiliki putra, yaitu Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq memiliki putra, yaitu Imam Isa Al-Muhajir. Imam Isa Al-Muhajir punya anak Imam Ahmad, punya anak lagi Imam Ubaidillah. Terus sampai kepada Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Maka ada seorang yang tidak meyakini tentang nasab baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patut diragukan keilmuan. Akan tidak berkah seseorang santri, seorang ulama tidak meyakini nasab Ba'alawi itu sampai kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nasab baginda Nabi besar Muhammad itu Allahumma shalli alaihi wa alihi. Dan ulama-ulama yang bernasab Ba'alawi itu semuanya kebanyakan jadi waliullah. Termasuk Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ini sekilas kisah singkat dari mu'alif bahwa Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad yaitu putra dari Habib Alwi, dan ibunya yaitu Hababah Salwa Al-Jufri. Jadi ibunya itu marganya Al-Jufri. Jadi Hababah Salwa Al-Jufri. Sejak kecil beliau, ketika masih kecil di Bedong, beliau sakit. Sakitnya kenapa? Digigit kalajengking. Sampai beliau dibawa ke tabib, sama tabib nggak boleh dimandiin ya Habib Abdullah. Tiba-tiba ketika ibunya pergi, ini Habib Abdullah ini di rumah sendirian. Habib Abdullah sendirian, ada wali majeduk datang ke rumah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dimandiin, sehingga Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad terkena penyakit cacat sampai ke matanya, tidak melihat. Tapi ketika beliau kecil belajar dengan abahnya, dengan bapaknya Habib Alwi, sampai dia hafal Quran dan belajar ke ulama-ulama tahrif sampai dia menguasai banyak jutaan hadis, ribuan hadis, sampai mampu menghafal banyak kitab. Ketika dia dewasa, sampai ada seseorang yang meragukan tentang keilmuan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Masa orang yang nggak ngelihat
kok bisa mengarang kitab begitu banyak? Orang yang nggak ngelihat bisa mengarang kitab begitu banyak. Begitu bagusnya, begitu indahnya karangan. Ada seorang ulama yang meragukan keilmuan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Karena kenapa? Karena sebab melihat johirnya Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad tidak melihat. Lalu orang ini, ulama ini datang sowan ke Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, sowan ke majelisnya Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Setelah itu oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad diterima, lalu diberikan minum. Ketika dia hendak meminum, kata Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, stop dulu wahai tuan, jangan dulu engkau minum. Di dalam minumanmu ada semut. Yang dianggap orang yang tidak melihat, tapi dia melihat di dalam minuman itu ada semut. Maka ulama yang meragukan Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad meyakini bahwa Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad itu adalah seorang waliullah, seorang ulama yang benar-benar lurus memegang agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mulai kajian kitab Risalatul Mu'awanah dengan dari bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebat asmani Allah ar-Rahmani turkang mafarina nikmat kita ya Allah ing dalam dunia. Ar-Rahimi turkang mafarina nikmat cilik ya Allah ing dalam akhirat kula. Alhamdulillah utawi jenis puji iku lillah kadue Allah Al-Wahid kang maha siji, Al-Majid kang maha agung, Al-Jawad kang maha luas, Al-Wahhab kang akeh paring, Ar-Raja kang akeh paring rezeki, Al-Hanan kang akeh paring rahmat, Al-Manan kang akeh paring keanugerahan, Allazi ba'asya Muhammadan sallallahu Allazi kang utus sapa Allah ba'asya Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu sama ini kang dari pamungkase para nabi birisalatihi kalawan utuse Muhammad ila jami'il insi wal jan ila jami'i maring bangsa ila jami'il insi maring bangsa manusia wal jan lan bangsa jin wa anjala alaihi wa anjala lan nurunake sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Al-Qur'an ing Qur'an fihi ing dalem Qur'an udalikan utawi nuduhaken maring manusia wa bayyinatin lan pira-pira keterangan minal huda saking guru wa furqan lan perbedaake halal haram. Jadi kalau ya di paman juga bagian duduk. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Setiap kita mengaji harus diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Karena kenapa? Dalam hadis Nabi dikatakan kullu amrin ninggalin naikau di basmalati bahwa engkau. Barang siapa yang melakukan, mengawali sesuatu yang baik-baik tanpa diawali dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim, maka akan tidak ada berkahnya, akan tidak ada faedahnya. Maka dalam segala melakukan sesuatu itu harus diawali dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Mau makan, baca Bismillah. Sesudah makan, Alhamdulillah. Omar, kalau mau makan, baca Bismillah. Sesudah makan, Alhamdulillah. Jadi ngaji gitu ya majinya. Nah, gitu. Jadi baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mau makan, mau pergi kerja, baca Bismillahirrahmanirrahim. Ingat, mama opo kandang sapi can pernah bisa sare lamun can maca Bismillah 1000 kali. Setiap penting tedaikeun sare lamun can maca Bismillah 1000 kali sampai mesar. Mama opo kandang sapi luar biasa. Ulama baheula sakitu. Abu Yawalil sarua guruna Kiai Haji Saifuddin Al-Qurroni, saya ngadenge di guru saya Abah Haji Ujang. Abu Yawalil sarua amalan namun arek sare kudu maca Bismillah heula 1000 kali. Cerita ulama-ulama baheula Bismillah teh dijadikan amalan rutinitas yang luar biasa. Makanya Abu Yawalil guru Kiai Saifuddin Al-Qurroni usianya 100 tahun tapi itu pernah kadenge gering, enggak penyakit karena kunaon
menjaga dirina tina maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Kunaon resep nak ditanya ku Abah Haji Ujang ke mondok di pondok pesantren. Ieu ka buya nanyakeun, kurang buya ieu geus Yusua geus sepuh ieu tapi teu pernah kering. Kunaon? Baca bismillah cenah loba jang. Hiji ulah maksiat ka Allah Subhanahu wa taala dina mata dina awak. Lamun urang ngajaga awak urang tina maksiat rajin maca bismillah ku Allah Subhanahu wa taala moal dikeringkeun. Nah giliran saya kering wae, kunaon loba maksiat. Tadi ada ngaji ongkek wae je. Ngaji ongkek wae tuh karena kunaon masa loba maksiat. Namun abu ya luar biasa. Allahumma yarham. Amin amin ya Allah. Ya Buya Halil Allah Subhanahu wa taala ditempatkan di surga. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Alhamdulillah utawi jenis puji segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Lamun dibahas puji qadim al qadim puji hadis al hadis sepanjang lah. Al wahid Allah anu maha esa. Jadi Allah nu maha esa. Al majid nyaeta Allah nu maha agung. Al jawad Allah nu maha dermawan. Jadi al wahid eta nama Allah. Seperti di Al-Quran Allah wahidul qahar, nyata Allah anu maha esa. Keesaan Allah eueuh nu bisa menyaingi, eueuh anu bisa menandingi. Keesaan makhluk moal bisa menyaingi keesaana Sang Khalik Allah Subhanahu wa taala. Moal mampu makhluk manapun menyaingi keesaan Allah Subhanahu wa taala. Al-Jawad nyata Allah anu maha dermawan. Allah ieu saha wae ku Allah dibere. Arek geus saking dermawana Allah, arek anu ibadah teu ibadah, arek nu kafir anu munafik dibere sebab Allah ieu Al-Jawad. Allah ieu anu merek segala-galana dibere. Tetapi aya nikmat anu khusus yang umat Islam anu teu dibere. Nah, eta aya nikmat anu khusus teu diberekeun ka sakabeh jelema. Ka khusus ka jelema-jelema anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Terus kumaha dibere ku Allah Subhanahu wa taala? Udara dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Arek orang kafir dibere bernapas. Tuh. Terus arek orang munafik dibere bernapas. Kabeh dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Wahhab Allah anu maha memberi tanpa mengharapkan bantuan, tanpa mengharapkan imbalan. Jadi Allah Subhanahu wa taala merek ka umatna tanpa mengharapkan imbalan. Seperti jelema ngahibahkeun Wahab. Nah, menghibahkeun eta kan jelema mere tanpa berharap kembali. Jadi Al-Wahhab ieu Allah anu mere tanpa berharap imbalan. Jadi kajenting urang teu salat ge Allah teu rugi. Allah teu rugi lamun urang salat wae ge Allah teu untung. Jadi salat ieu kewajiban yang umat Islam nyaeta sebagai ucapan rasa syukur ke Allah Subhanahu wa taala anu parantos umat Islam dia diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk anu terbaik. Maka wajib orang mensyukuri terhadap nikmat Allah dengan cara kumaha? Dengan cara ibadah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala nyata anu mere tanpa mengharap imbalan. Jadi Allah mere nanaon teu pernah berharap imbalan. Ar-Raja. Nah, Allah anu maha memberikan rezeki. Kabeh dibere rezeki. Arek manusia, anu iman, anu teu iman, hewan, kabeh dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kabeh dibere rezeki ku Allah teu dibeda-bedakeun. Lamun anu iman, anu takwa ka Allah, rezekina, hartana dipake di jalan Allah Subhanahu wa taala, dipake berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Al-Hanan nyata Allah anu luas rahmatna. Al-Hanan ieu dimana al-wasi rahmat. Allah ieu anu rahmatna luas.
kunaon Allah nu rahmatna luas, Allah masih kena nerima jelema-jelema anu maksiat tetapi daek taubat ke Allah Subhanahu wa taala masih kena diterima. Maka al-Hanan ieu ulama mengatakan di dieu nyata al-wasi'ur rahmah, nyata sangat luas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih kena terima. Dia jelema loba dosana ahli maksiat tetapi mengakui kesalahanna di hadapan Allah Subhanahu wa taala moal mengulangi deui ku Allah diterima tobatna. Ieu jelema keluar di agama Islam terus maca 2 kalimat syahadat nyesel moal deui asup ke agama Nasrani ku Allah masih diterima tobatna. Maka al-Hanan eta bermakna al-wasi'ur rahmah, yaitu rahmat Allah, kasih sayang Allah eta luas tidak terhingga. Al-Manan Allah nu merekeun nikmat, kanikmatan nyaeta anu henteu henti-hentina, anu henteu putus-putusna. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat anu tidak pernah putus. Tapi dengan gairah nikmat Allah terputus, urang pernah henteu sapoe ieu napas urang dieureunang ku Allah. Sejam bae. Ieu udara ku Allah dipendet. Oh udara. Teu pernah. Allah Subhanahu wa taala nyaeta anu mere nikmat teu-henti seperti di Al-Qur'an ajrun ghairu mamnun. Nyaeta Allah nu mere pahala teu-henti. Manan ieu sarua. Jadi Allah anu mere nyaeta nikmat anu henteu putus-putus. Jadi Allah Subhanahu wa taala anu yang memberikan nikmat yang tidak putus-putus. Nikmat Allah anu panggedena naon? Nyaeta lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta nikmat anu pangbesar-besar. Nikmat Allah anu pangleutikna cek ulama cek Syekh Jainuddin Al-Malibari pengarang kitab Fathul Muin, nyata nikmat Allah numpang letiknya nyata nikmat bernapas. Tapi nikmat Allah numpang besarna nyata lahirna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka jelema nu murdah, murajaban eta keur mensyukuri nikmat Allah atas lahirna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allazi ba'asa Muhammadan khatama anbiya'ihi bi risalati. Jadi Nabi Muhammad nyaeta penutup para nabi, pamungkasna para nabi, sebagai anu mawa risalah syariatna Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Muhammad ieu penutupna para nabi. Jadi Allah deui nabi di akhir zaman iwal Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngaku-ngaku nabi palsu. Aya ngaku nabi Ahmadiyah, anu ngakuna Mirza Ghulam Ahmad, boga kitab suci namana kitabna Tazkirah, palsu. Sebab urang meyakini bahwa Nabi Muhammad penutup para nabi. Aya deui anu ngaku nabi di Jawa Tukimin, tukang baso. Nah, eta nipu lain. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penutup para nabi jeung mawa risalahna Allah, syariatna Allah ila jamil insi wal jan. Syariatna dibawa ke mana? Ka bangsa manusia jeung ka bangsa jin. Maka bangsa manusia jeung bangsa jin diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala titah beribadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi syariat ieu berlaku lain yang bangsa manusia doang, yang bangsa jin oge umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena peraturan salat sarua bangsa jin, bangsa manusia di kitu. Nah, jadi jin anu mungun salat, anu taat ka Allah, anu taat ke Kangjeng Nabi sarua bakal disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu deui manusia. Nah, tapi manusia nyaeta urang kudu daek urang tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi tobat teh lain yang anu ahli maksiat wae, lain yang jelema anu tukang jinah wae, lain yang jelema anu tukang mabuk wae. Urang ge kudu tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang urang minta tobat ka jelema anu ahli maksiat sedangkan urang tak pernah tobat ke Allah Subhanahu wa taala.
pernah teu urang udah penting ka Allah Subhanahu wa taala salat tobat minta ampun istighfar bari ceuring ka Gusti Allah Subhanahu wa taala jangan pernah kan. Jangan pernah orang melakukan amaliyah seperti itu. Kan orang mah minta tobat ka jelema tukang mabuk we, tukang zina. Diri sorangan jangan pernah tobat sebab urang ngerasa aing mah teu mabuk, teu zina, teu judi, kudu tobat. Geus we salat 5 waktu. Padahal mah taubat mah yang sawae jelema anu tukang ibadah ini kudu tobat terus ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi supaya urang deket hati urang ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka kan aya hiji caritaan Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani numpang nempok batu ieu ngeclak aya caya ditanya ke Tuan Syekh Abdul Qadir Jalani kunaon batu mane ceurik ya Tuan Syekh kaula nyuwunkeun doana ka Tuan Syekh doa naon saya sieun dinas di Al-Qur'an bahan bakar manusia teh waquduhan nasu wal hijarah bahan bakar neraka teh manusia jeung batu kaula sieun asup ka jero neraka ya Tuhan Syekh doakeun kaula sing asup ka jero surgana Allah. Batu ceurik urang teu pernah ceurik karena dosa urang batu ceurik minta doa ka Tuhan Syekh. Maka urang sebagai manusia kudu loba tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi syariat Nabi ieu berlaku untuk bangsa manusia jeung bangsa jin. Yang Allah Subhanahu wa taala nurunkeun wa anjala alaihil Qur'an, Allah nurunkeun Al-Qur'an bihi hudalin nas sebagai petunjuk untuk manusia. Nah, minal huda wal furqan dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Jadi Al-Qur'an ieu anu nuduhkeun nyaeta antara anu hak jeung anu batil, nyaeta Al-Qur'an timbanganna. Namun di Al-Qur'an Allah ngararang memilih pemimpin non muslim, maka ulah dipilih, ulah diakalan diakalan eta ayat teh kumaha carana supaya menang. Wah ieu siga demokrasi hukum urang mah hukum tertinggi nyaeta Al-Qur'anul Karim. Nah, sebab lamun kecuali urang ayana di negara-negara kafir, calona kafir kabeh. Nah, harap urang milih kitu naon, lamun bisa mah golput ulah milih. Tetapi di urang mah kan loba keneh pemimpin anu umat Islam. Maka haram urang mah memilih pemimpin kan kafir gitu. Terus sok diakalan anu halal dijieun haram, anu haram dijieun halal. Nya teh sok diakalan. Segala naon we diakalan. Yang hukum dijieun sama. Maka anu panglobana asup ka jero neraka nyaeta jelema-jelema alim anu henteu menyampaikan hukum Islam, hukum agama Allah sesuai dengan muradullah wa muradur rasul ini. Maka di tongkat Nabi Musa aya tulisan, Nabi Musa teu boga tongkat. Tongkatna lamun dikebutkeun nyaeta bisa jadi orai. Maka ketika Nabi Musa diundang ke istana Firaun, tongkatnya dikebutkeun jadi orai nu panggede-gedena. Terus tukang sihir Firaun ngagebotkeun jadi orai nu laletik eta orai-orai tukang sihir teh diteuleung ku tongkatna Nabi Musa. Maka lamun tukang hikmah mah cenah lamun ngimpi kapanggih orai gede naji cenah teh tukang hikmah ieu mah cenah eta cenah alus sebab datangna ti mukjizat. Lamun orai leutik nah eta penyakit di tukang hikmah tuh guru alam bisawab eta bener di mukjizat. Nah jadi orang mau buka tongkat bos itu, ongkosnya Pak Kiai, saya buka tongkat, pas tongkat Nabi Musa saya kebuatkan di hadapan Jokowi, sini ada legan lah. Macam-macam joli Pak. Awalnya kita mau nanaon orang ditembak mana, beri mau betul. Luar kejadiannya, luar biasa. Nah di tongkat Nabi Musa ayat tulisan, maktubun ala asa Musa. Tongkat Nabi Musa cekanjing Nabi ayat tulisannya naon? Al alim la ya'malu bi ilmihi fa huwa iblis sawab. Orang alim anu teu ngamalkeun ilmuna henteu sesuai jeung muradullah wa muradur rasulih maka derajatna sarua jeung iblis laknatullah. Nauzubillah subhanallah. Mudah-mudahan guru-guru urang diistiqomahkeun di dalam berjuang di Islam, di dalam panjina baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diistiqomahkeun di dalam beribadah. Jadi disimkuring cukup sekian, kurang lebihna mohon maaf. Afwan minkum.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi